Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du wa billahi taufiq wal hidayah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kalayan pangersa Allah Rabbul Alamin urang sadayana dina ieu saat dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala tiasa silaturahmi lewat online. Anu mudah-mudahan silaturahmina sadaya alumni Pasantren Sindang Sari Al-Jawami rawuh sadaya santri senior anu aya di ieu majelis mudah-mudahan dijantenkeun ku Allah Subhanahu wa taala sebagai silaturahmi anu tiasa menghantarkan ka urang sadayana kana yuswa anu panjang, rizki anu berlimpah, rizki materi oge rizki imateri. Rizki materi urang penting da urang di alam dunia. Rizki imateri oge penting kacida sabab urang sadayana bakal mulih ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atuh salajengna shalawat sinareng salam semoga senantiasa tercurah ka junjungan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargina, ka para sahabatna, oge urang sadayana salaku umat anjeunna. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat saderek sadayana, dina hiji kesempatan Nabi Nuh alaihissalam anu yuswana 1000 tahun langkung ditaros ku salah sawios penanya saur eta anu naros kumaha paningal salira tentang hidup di alam dunia ieu. Maka Nabi Nuh alaihissalam ngawalar kaeta anu naros saur Nabi Nuh hidup di alam dunia ieu lir ibarat sebuah rumah yang memiliki satu pintu di depan, satu pintu di belakang. Kita masuk ke dalam rumah itu dari pintu depan dan keluar kita dari pintu belakang. Nabi Nuh ngagambarkeun hirup anu 1000 tahun teh lir ibarat asup ka hiji bumi kemudian berjalan di tengah bumi menuju ke belakang bumi kemudian keluar dari bumi itu. Hartosna hirup di alam dunia ieu hirup anu sakedap, tapi bari sakedap nangtukeun kana nasib urang sadayana. Naha rek jadi jelema anu salamet, jadi jelema anu bahagia, jadi jelema anu bagja, atanapi rek jadi jelema anu cilaka. Sabab memang hirup ieu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala sakumaha didawuhkeun ku anjeunna allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah pangeran anu geus nyiptakeun aranjeun kabeh, nyiptakeun hirup jeung maot liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, agar Allah menguji kalian siapa yang paling baik di antara kalian,
siapa yang paling bertakwa di antara kalian? Siapa yang paling ikhlas di antara kalian? Dan siapa yang paling bersih keyakinannya di antara kalian? Jalanan eta panginten urang sadayana, lamun hirup di alam dunia ieu orientasina hanyalah dunia, hanyalah kedudukan, hanyalah harta, hanyalah kehormatan, itu adalah orientasi anu kacida rendahna. Agama diajarkeun ku Allah lewat rasul-rasul Allah, nyaeta dina raraga jelema-jelema sadayana rek diangkat darajatna, rek dimuliakeun ku Allah, rek disalametkeun ku Allah, rek disenangkeun ku Allah, rek dijadikeun ahli surga ku Gusti Allah, rek sina pernah patepang ke durang di alam akhirat sareng Allah sebagai ziyadah, sebagai tambahan anugerah ti Allah Rabbul Alamin anu tiada terhingga, nyaeta puncak-puncakna ahli surga teh tiasa patepang sareng Gusti Allah, neuteuk wajah Allah anu maha mulia, neuteuk wajah Allah anu maha agung. Eta panginten anu kedah janten cita-cita urang sadayana. Dina Al-Quran surat Al-Qasas ayat 70 pamit telepat saur Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wabtagi fima atakallahu darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wa la tabghil fasada fil ardi innallaha la yuhibbul mufsidin. Anu hartosna wabtagi fima atakallahu darul akhirah, kejar ku anjeun kebahagiaan negeri akhirat dengan menggunakan seluruh potensi anu geus dipaparinkeun ku Allah ka aranjeun kabeh, anu aya di diri anjeun, anu aya di luar diri anjeun berupa nikmat ya Allah sadayana saur Allah kerahkeun kangge milari kabagjaan urang di alam akhirat, kangge kenging pahala ti Gusti Allah, kangge kenging anugerah ti Gusti Allah, kangge jadi ahli surga di sisi Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi menurut ayat ieu ternyata urang sadayana dengan tugas beribadah ka Gusti Allah, taat ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala, ngalaksanakeun syariat Allah anu didasaran ku iman ka Allah, iman ka Rasulna, mengesahkan Allah di dalam wujudnya, mengesahkan Allah di dalam rububiyahnya, mengesahkan Allah di dalam uluhiyahnya, mengesahkan Allah di dalam asma dan sifatnya. Urang saraya ternyata dipiwarang ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ngerahkeun seluruh potensi anu dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana, nyaeta dina raraga milari ridho Allah, dina raraga milari ampunan Allah, dina raraga milari surga Allah subhanahu wa ta'ala. Namun saur Allah subhanahu wa ta'ala kumargi urang sadayana linggih di alam dunia ieu saur Allah wala tansa nasibaka minad dunya, tapi aranjeun kabeh ulah rek poho kana urusan dunia, aranjeun kabeh ulah poho kana duit, ulah poho kana makanan, ulah poho kana pakaian, ulah poho kana imah ke tempat tinggal urang sadayana. Ieu urusan dunia saur Allah hanya sekedar ulah poho. Ari ulah poho mah lain tujuan utama. Tujuan utama mah keukeuh nyaeta alam akhirat. Dunia dijadikeun ku urang sadayana sebagai jembatan menuju akhirat anu aya dina rahmat sareng ampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Aranjeun kabeh kudu berbuat baik seperti Allah telah berbuat baik ka aranjeun kabeh. Allah berbuat baik ka aranjeun kabeh. Allah teu ningali jelema eta jelema iman, jelema eta jelema kafir,
Kekeh rahmat Allah meliputi segala makhluknya yang ada. Nu iman dibere tuang, nu kafir oge sami dibere. Nu iman dibere harta, nu kafir ge dibere harta. Nu iman dibere kanikmatan, nu kafir ge dibere kanikmatan. Dibere sagala dikubrakeun ku Allah rahmatna di alam dunia ieu. Tapi urang mah alhamdulillah aya harapan ti Allah nyaeta kenging rahmat engke di akhirat, sehingga diungkapkeun ku Allah dina dauhan Gusti Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman sareng Ar-Rahim teh ari Rahman mah rahmat Allah anu aya di alam dunia anu meliputi segala sesuatu. Ari Rahim mah rahmat Allah anu dihususkeun ke jelema-jelema anu iman ka Allah, anu takwa ka Allah, anu daek beramal soleh, nyaeta dijanjikeun ku Allah, janjina nyaeta ampunan sareng sawarga Allah. Hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, dina ieu kesempatan kangge motivasi urang sadayana hirup di alam dunia. Sabab hirup di alam dunia lamun teu dibekali ku ilmu anu bener, maka hirup urang bakal sia-sia. Aya ilmu-ilmu anu diajarkeun ku Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Aranjeun kabeh teu dibere ilmu kecuali saeutik ewak. Sararea ge dibere ilmu ku Allah saeutik pisan. Nu saeutik ieu penting kacida keur jelema. Sabab hidup tanpa ilmu adalah hidup anu akan sia-sia. Sadaya ilmu ieu bermanfaat, sadaya ilmu ieu berguna ke urang sararea, kecuali ilmu sihir jeung ilmu-ilmu anu mata ngadatangkeun kemurkaan Allah. Sakabeh ilmu ieu penting ke urang sararea, tapi aya ilmu anu terpenting ke urang sararea anu kudu dicekal ku urang sararea, anu kudu digegel ku gigi geraham urang sararea, nyaeta ilmu anu diajarkeun ku Allah lewat Rasulna anu aya dina Al-Qur'an sareng sunnah Rasulullah. Di antara seluruh ilmu yang ada di dalamnya, ada satu ilmu yang sangat asasi, nyaeta ilmu tauhid, ilmu tentang mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Seueur orang-orang beriman di urang sararea ngakuna jalma iman, ngakuna jalma Islam, tapi kadang-kadang giliran lagi susah datang ka dukun, rek naon, rek nanyakeun nasib jeung sabangsana, padahal geus dicoret ku Allah dina Al-Qur'an, geus ditulis ku Allah dina Al-Qur'an. La ya'lamul ghaib illallah, moal aya anu terang kana urusan gaib kecuali Allah. Isukan adalah gaib, nasib urang adalah gaib, sagalana adalah gaib. Mestina urang teh bertanya ka anu maha uningat tentang segala yang gaib. Ulah nanyakeun ka lain ahlina, kudu nanyakeun ka ahlina. Pas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahlina, lamun anjeun teu nyaho, lamun urusan agama naroskeun kudu ka Allah sareng ka Rasulna anu diemban nyaeta ku para alim ulama. Dina Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala ngajarkeun ka urang sararea supaya urang sararea ieu ngagaduhan keyakinan anu bener, keyakinan anu lurus, keyakinan anu bisa menghantarkan kana jalan anu lempang. Hantarkeun ka urang sareng kana jalan anu lurus menuju ridho Allah, menuju ampunan Allah, menuju surga Allah. Nyaeta anu diajarkeun ku Allah lewat surat, nyaeta dina hiji surat Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-An'am dadauh saur Allah Subhanahu wa taala tentang keutamaan tauhid ieu. Saur Allah, allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bizulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman walam yalbisu imanahum bizulmin, dan mereka tidak mencampur adukan keimanan mereka dengan kezoliman. Kezoliman di sini adalah yang disebut dengan kemusyrikan. Inna syirka la dzulmun adim. Sakumaha didawuhkeun ku Luqmanul Hakim ka putrana, inna syirka la dzulmun adim.
Sesungguhnya kemusyrikan itu adalah kezaliman yang besar sekali. Kezaliman itu kita sama tahu bahwa kezaliman itu adalah menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, menempatkan ibadah tidak pada tempatnya, menyerahkan ibadah tidak kepada tempatnya. Ibadah adalah hak prerogatif Allah Rabbul Alamin. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Kari-kari jelema eta memberikan penyembahan, memberikan ibadah, menyuguhkan ibadah bukan kepada Allah. Itulah yang namanya kezaliman yang sangat besar, kezaliman yang tidak akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa apapun Allah sanggup mengampuni. Dosa apapun di masa lampau Allah sanggup mengampuni kecuali dosa kemusyrikan. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalik liman yasha. Allah sanggup mengampuni segala dosa selain dosa kemusyrikan. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa kemusyrikan. Allah sanggup mengampuni selain dosa kemusyrikan. Apakah orang yang berdosa itu beristighfar kepada Allah ataupun dia tidak beristighfar kepada Allah? Kalau bukan dosa kemusyrikan, apabila Allah berkehendak untuk mengampuni orang itu, maka diampuninya orang itu. Mau dia meminta ampun ataupun dia tidak meminta ampun, kalau Allah sudah berkehendak untuk mengampuni, siapa yang berani menghalangi Allah? Idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apabila Allah berkehendak, pasti kehendaknya terlaksana. Kalau Allah mau mengampuni seseorang padahal dia berdosa, padahal dia tidak meminta ampun, tapi di dalam hatinya tidak ada kemusyrikan, di dalam hatinya adalah tauhid murni, kepercayaannya hanya kepada Allah, dia tergelincir ke dalam dosa karena nafsunya, karena godaan, maka kalau Allah mau mengampuni orang itu, siapa yang akan menghalangi Allah? Allah pasti mengampuni Allah. Tetapi kalau dosa kemusyrikan, dosa menyekutukan Allah di dalam beribadah, sekecil apapun dosa itu, Allah tidak akan mengampuni kecuali dia kembali kepada tauhid, kecuali dia kembali kepada mengesahkan Allah. Oleh sebab itu, seluruh nabi, seluruh rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala, dari sejak Nabi Nuh alaihissalam sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inti ajarannya adalah mengesahkan Allah. Wa ma arsalna min qablika mir rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun, kata Allah. Tidaklah kami mengutus seorang rasul pun sebelum engkau Muhammad kecuali kami wahyukan kepada mereka, sembahlah aku saja dan janganlah kalian menyekutukan aku dengan apapun. Seluruh inti ajaran agama yang diturunkan dari Allah kepada seluruh rasul adalah agar seluruh manusia beriman kepada Allah, mengesahkan Allah di dalam beribadah kepada Allah. Di dalam ilmu tauhid diajarkan bahwa beriman kepada Allah itu meliputi 4 perkaranya. Pertama, iman kepada wujud Allah. Di dalam bahasa pesantren itu ada yang disebut dengan sifat 20 ya. Ada 20 wajib, 20 mustahil ya. Ada yang wenang kan diantaranya gitu. Wujud, kidam, bako, muhala, patulil, hawadisi. Jadi wujud Allah di dalam ajaran Islam itu, Allah itu wal awwal wal akhir. Artinya al-awwal itu Allah tidak berpermulaan. Tidak ada permulaannya. Allah itu tidak seperti kita. Bapak ini hidup sudah 65 tahun. Bapak lahir tahun 55 ya. Di tahun 54 Bapak belum ada. Namanya belum ada, orangnya belum ada, dan siapapun tidak bisa membayangkan akan terlahirnya Bapak ini, tidak tahu siapapun juga. Itu Bapak artinya diawali dari tidak ada, dan pada suatu ketika Bapak akan meninggalkan dunia ini. Jadi manusia itu sifatnya ada karena diadakan, dan dia akan tidak ada karena tidak adakan oleh Allah.
Kalau Allah Rabbul Alamin itu adalah wal awwalu wal akhiru. Dialah yang al-awal. Ari al-awal teh alladzi laisa qablahu syai'un. Tidak ada sesuatu pun sebelum Allah, tidak ada. Jadi Allah telah ada sebelum kata ada itu disebut oleh seluruh makhluknya di alam dunia. Belum ada, ya. Jadi Allah itu telah ada sebelum kata ada itu ada. Allah tetap ada sekalipun kata ada tidak ada. Sudah tidak ada, Allah itu tetap ada. Nah, ada sebuah anekdot. Seorang anak yang rajin ngaji kepada seorang ustadz. Ini ceritanya. Ngaji kepada seorang ustadz. Dia itu dari SMP, SMA itu rajin ngaji. Kelanggar ustadz itu. Rajin ke masjid. Ceritanya dia sekolah ke Amerika. Disekolahkan ke Amerika. Di Amerika digojlok oleh orang-orang orientalis agar imannya koyak. Sehingga dia itu menjadi orang yang sekuler. Begitu pulang dari Amerika ke Indonesia, pulang ke rumah, si ibunya itu khawatir karena tidak melihat anaknya itu sholat. Dia itu meninggalkan sholat yang 5 waktu. Kalau begitu datang, si orang tuanya itu masih memaklumi, mungkin dia masih capek. Tapi kalau setelah sehari semalam dia tidak sholat, orang tuanya itu gundah, ngobrol sama ayahnya anak itu. Kalau begitu kita perlu melaporkan kepada Mang Ajengan. Ini bagaimana anak saya? Boleh gelarnya punya dari Amerika, pinternya oke lah. Tapi kenapa kok jadi tidak sholat? Datanglah si eta orang tua teh. Mang Ajengan, itu anakku baru pulang dari Amerika. Tapi setelah pulang dari Amerika, dia tidak sholat lagi. Bagaimana ini Mang Ajengan? Tolong nasihatin dia. Si Ajengan datang kayak budak. Nanya ke ujang cenah becana cek si mama jeung cek si bapak tara sholat. Mohon cenah Mang Ajengan. Ayeuna mah abdi teh libur sholat. Ayeuna mah abdi teh pre sholat. Abdi teh percaya. Manya cenah abdi nyembah kana pangeran anu teu anu eueuh cenah. Kieu Mang Ajengan lah atau cenah ayeuna mah abdi. Lamun Mang Ajengan bisa menjawab beberapa pertanyaan dari abdi rek sholat deui. Tapi lamun Mang Ajengan teu bisa ngajawab pertanyaan abdi beberapa pertanyaan, wayahna Mang Ajengan kudu eureun sholat seperti abdi. Sok cenah, cing naon cenah pertanyaan maneh teh? Ieu cenah. Saur Mang Ajengan baheula wujud kidam pako. Ari wujud di aya Mang Ajengan. Ari kidam awalna, ari bako abadi tungtungna. Cek Mang Ajengan, Gusti Allah itu ada. Wajibul wujud, wajib ayana. Tah, ari aya teh kudu puguh Mang Ajengan. Gunung aya, tingali jungkerangna tangkal kai aya jungkerangna muning aya, jungkerangna puguh cenah. Ari nya Gusti Allah, mangga kana Gusti Allah. Seperti candi, seperti naon Gusti Allah cenah. Hiji eta Mang Ajengan, pertanyaan abdi kana Mang Ajengan. Tolong terangkan bagaimana Allah itu ada. Oke, cek Mang Ajengan. Kedua Mang Ajengan. Cek Mang Ajengan cenah. Jelema ieu geus aya takdirna di zaman baheula. Takdirna zaman baheula. Bakal lahir tanggal sekieu, bakal paeh tanggal sakieu, bakal kieu, bakal kieu. Takdir we bukan mati Gusti Allah cenah. Geus dituliskeun di Lauh Mahfuz anu ngaranna qada engke di alam dunia bakal biji takdir. Dua Mang Ajengan. Tapi teu percaya, terangkeun ku Mang Ajengan. Nu katilu cek Mang Ajengan cenah engke iblis bakal disiksa ku Gusti Allah di neraka jeung jelema-jelema kafir, bakal si iblis bakal jadi pamimpin anu mimpin asup kana neraka. Tah, cek Mang Ajengan sorangan diterangkeun, setan iblis diciptakeun cenah ku Gusti Allah cenah seuneu. Ai neraka teh seuneu. Lamun seuneu bersemu seuneu itu teman bertemu teman cenah. Mun moal naon cenah Mang Ajengan, seuneu jeung seuneu mah atuh mah CS berat. Rasaeun cenah Mang Ajengan. Terus naon cukup tilu cenah Mang Ajengan. Tong loba teuing cenah pertanyaan teh tong loba teuing pertanyaan teh cenah. Geus tilu heula we. Mun Mang Ajengan bisa ngajawab tilu pertanyaan ieu, abdi Mang Ajengan rek salat deui.
lamun mangajengan teu bisa ngajawab tilu pertanyaan ieu wayahna mangajengan kudu eureun salat saperti abdi. Si ajengan teh langsung muka leungeun baju. Si leungeun baju dibuka ku ajengan disingkir teh ka luhur. Digamplang kata si budak keur diuk teh mangajengan nangtung dicablot dijeling lapis dicabok habak dicabok teh. Si eta budak ngakuak teh Mang Adi. Dicabok ku ajengan. Mang ajengan macam teu bisa ngajawab teh kalau nampiling. Ari teu bisa ngomong sih teu bisa ngomong cenah gentle cenah gitu. Entah make jeung nampiling sagala rupa cenah teu bisa ngajawab mah. Dengkeun sia cenah ayeuna. Aing dijawab. Tampilingan aing teh jawaban keur maneh pertanyaan tentang adanya Allah. Aing deuk nanya ka maneh si lain be dicabok aing nyeri teu? Nyeri cenah mangajengan atuh cenah. Nyeri doy nyeri pisan cenah. Ah bohong aing teh percaya ka anu ngaranna nyeri. Nyeri mah weuh cek aing mah cenah. Mana nyeri lamun aya ge aing kudu ningali ngajukeun siga hihit, siga piring cenah nyeri teh. Atawa jiga baskom, jiga hayam cenah cing daleukeun ka aing kumaha nu ngaranna nyeri. Oh teu bisa teh mah hubungan jeung perasaan. Cek si lain ditampiling nyeri. Disebutkeun cek maneh ditampilin teh nyeri. Disebutkeun ku aing cek aing kudu ditembongkeun jiga piring, jiga baskom, jiga hayam. Maneh teu bisa. Eta mah urusan jeung perasaan. Nah, Gusti Allah ge aya cek eta ajengan moal bisa ditinggalikeun ku urang sararea ayeuna di alam dunia. Allah itu ada. Cek eta ajengan. Jadi dijawab ku eta ajengan bahwa anu ngaranna nyeri cek maneh aya teh eta teh kayakinan maneh jeung karasa ku maneh. Satu. Anu kadua cenah cek maneh cenah tadi jelema teh papanggih jeung takdir. Di dunia bakal papanggih. Cing aing rek nanya ka maneh. Kamari keur di Amerika balik ka dieu maneh pernah ngimpi maneh bakal ditampiling ku aing ku ieu. Ah henteu aja. Tah takdir kehet gitu ngaranna cenah. Cek eta ajengan. Nu katilu ya aing nanya ka maneh. Bieu pipi maneh ku aing dicabok cenah ku kokod aing. Nyeri teu cenah maneh. Cek eta ajengan. Nyeri cenah man. Tah kokod aing dijieun cenah naon. Ieu kulit di jerona aya daging, aya otot, aya urat, aya getih, ari pipis sia, aya naon di jerona sarua jeung kokod aing. Nya ieu sia tampiling ku aing. Nyeri. Tah si iblis ge bakal gogoakan saperti nyerina sia ku tenggel ku aing. Ayeuna taluk teh adinya. Jadi ieu masalah wujudna Allah ari urang mah alhamdulillahnya hasil gemblengan para alim ulama, hasil didikan di kolot urang, lingkungan urang anu geus menempa ka urang sararea yen urang sararea ieu begitu lahir ke alam dunia diadanan ku sepuh. Leresnya Allahu Akbar, la ilaha illallah jeung sabangsana teh ya. Kemudian orang bergaul dengan orang-orang Islam, kemudian orang belajar langsung lewat kitab Al-Qur'an jeung sunnah Rasulullah melalui para alim ulama sehingga orang mah alhamdulillah teu ngalaman jadi kafir heula. Mata urang mah kudu syukur ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, urang mah jadi jelema anu iman, jadi jelema anu Islam. Tinggal keimanan urang sadayana ieu diperkokoh ku ilmu anu diajarkeun ku Allah lewat Rasulullah. Sabab loba jelema-jelema anu ngaku-ngaku iman, tapi giliran naon giliran manehanana kasulitan, indit ka dukun. Giliran kasulitan, indit ka Nyi Roro Kidul. Giliran kasulitan, indit ka itu, indit ka dieu, kawetan ka kulon, ka Banten, ka Cirebon jeung ka Salongna. Padahal giliran kasulitan kembalinya itu harus kepada Allah. Diajarkeun ku agama urang. Istihoroh, salat hajat, ngadua, maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, atau zikir-zikir anu sejen anu bisa menghapus karena kagundahan jeung kasusahan urang sadayana. Eta kuduna mah urang teh kembali kadinya. Mata kembali karena ieu dawuhan Gusti Allah Subhanahu wa taala sakumaha tadi disebutkeun allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin. Jelema anu iman anu teu nyampur adukeun keimanan mereka dengan kemusyrikan,
ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Mereka itu adalah orang-orang yang akan mendapatkan rasa aman dan mereka adalah orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah. Lamun orang jadi jelema anu iman orang anu sampurna, anu didukung ku ilmu anu bener, anu diajarkan ku Allah, iman ke Allah melalui wujudnya, iman kepada Allah dengan rububiyahnya, iman kepada Allah dengan uluhiyahnya, iman kepada Allah dengan asma dan sifatnya, iman ke Rasulullah, iman karena anu dibawa ku Rasulullah SAW di Gusti Allah ka urang sadaya serta diamalkeun di dalam bersyariat agama urang sadaya. Saur Allah di dia disebutkan sekali deui mereka adalah orang-orang yang akan mendapatkan rasa aman. Rasa aman di mana? Rasa aman di alam dunia, rasa aman di alam akhirat. Di alam akhirat bakal mendapat keamanan dari Allah, keamanan dari azab neraka jahanam. Sabab jelema-jelema anu berkeyakinan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW, saur Kangjeng Nabi, dakhalal jannah, mereka akan masuk ke dalam surga. Dan mereka itu saur Allah akan berada di dalam petunjuk Allah, berada di jalan yang lurus menuju ridho Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kurang sadayana ieu nya, di samping belajar itu, di samping belajar ieu, Bapak pangintennya kasadayana we baik ka alumni atau ka santri-santri senior kumajak hayulah urang belajar. Di samping belajar yang lain, kita belajar kembali mempelajari ilmu tauhid ini, sebab ilmu tauhid ini adalah inti dari segala ilmu yang ada. Moal aya anu leuwih tibatan ilmu tauhid, moal aya. Banyak orang diajar bahasa Inggris bebeakan, ari diajar ilmu tauhid daek hanteu-hanteu. Padahal salametna teu salametna urang di alam akhirat adalah apakah bener ilmu tauhidna atawa teu bener, atawa saparan-paran, atau teu boga dalil atawa teu boga dalil. Nah, ieu nya urang kudu penting, dipentingkeun ku urang sadaya. Komo aya namanya dina ilmu tauhid, di samping buku-buku anu ditulis ku ulama-ulama kapungkur, aya nama seueur buku-buku tauhid anu ditulis ku ulama-ulama kontemporer. Resnya anggot bisa dibaca dina bahasa Indonesia. Kantun haruskan buku tauhid naon anu saya anu kudu dibaca ku urang sadaya. Kitu nya. Anu salajengna para sepah mau para wargi sadayana, hadirin hadirat anu dimuliakeun ku Gusti Allah. Ini tentang kehebatan ilmu tauhid dan tentang kehebatan kalimat tauhid di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah ngalukiskeun ka urang sadayana, ngagambarkeun ka urang sadayana apabila urang sadayana berada di dalam kesulitan, berada di dalam kemelut, lain kudu init kadukun, lain kudu init ka Mah Jamrong, lain kudu init ka Nyi Rokido, lain, tapi urang kudu kembali ke Allah, kudu introspeksi diri, neneda ka Allah, ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Bapak pernah membaca ya di dalam buku yang berjudul Ihfadillah Yahfadka, itu yang ditulis oleh Dr. A'id Al-Qarni itu ya. Bukunya bagus sekali. Kata Dr. A'id Al-Qarni anu ngaoskeun firman Allah tentang Zannun, nyata tentang Nabi Yunus alaihissalam ketika beliau pergi dari kaumnya karena jengkel dengan kaumnya yang diajak bertauhid kepada Allah, yang diajak mengesahkan Allah, yang diajak hanya menyembah kepada Allah saja, tapi mereka tetap ingkar, tetap tidak mau beriman kepada Allah semata. Mereka tetap menyembah selain Allah, sampai-sampai Nabi Yunus alaihissalam mengancam mereka, kalau begini terus kalian akan diazab oleh Allah seperti umat-umat sebelum kalian, akan dibinasakan, akan dimusnahkan sampai ke akar-akar kalian. Tapi
diancam kitu teh kalah karek maehan ka Nabi Yunus. Nabi Yunus pergi dari kaumnya, meninggalkan kaumnya tanpa perintah dari Allah Subhanahu wa taala sebelumnya. Ditinggalkan karena marah kepada mereka. Maka di Al-Qur'an, ingatlah kalian kisah tentang Nabi Yunus ketika dia pergi dari kaumnya dalam keadaan marah. Saur Gusti Allah mugodiban. Nah, geus kitu saur Allah Subhanahu wa taala di dieu panada fid dzulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nabi Yunus mengira bahwa kepergiannya itu tidak akan dihukum oleh Allah. Bedanya jeung bangsa urang. Lamun bangsa urang mah ningali urang nengkor bradagong wae anggeus amal ka nengkor di we mah. Naon lieur mun nya urang ngajar di nengkor kalah kamarenca di hareupeun. Misalna urang mah jigana mamumon malah urang mah keur bangsa urang mah jelema biasa. Tapi ke rasul seperti Nabi Yunus anu diutus ku Allah sebelum datang perintah kepadanya untuk pergi meninggalkan kaumnya. Maka Nabi Yunus dihukum ku Allah. Dia mengira bahwa aku tidak akan mempersulit kepadanya, menyulitkan hidupnya. Saur Gusti Allah, maka dia berada di dalam kegelapan. Gelap gulita, saur Allah di Al-Qur'an ieu. Nah, Nabi Yunus alaihissalam ketika itu ku Allah Subhanahu wa taala dihukum. Kusabab meninggalkan umat tanpa izin Allah, tanpa perintah Allah, sepanjang karena keinginannya, karena marahnya terhadap mereka. Pergi beliau, dihukum, dicapluk aku anu ngaranna ikan paus teh. Panada fid dzulumat, lalu ia menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam gelap gulita. Satu, gelapnya malam. Kedua, gelapnya lautan. Ketiga, gelapnya ikan perut. Maka bahasa di dalam Al-Quran, bedulumat, di dalam gelap-gelap, kegelapan-kegelapan. Gelapnya gelap gulita. Apa yang dibaca oleh Nabi Yunus alaihissalam? Urang sadayana parantos uninga. Parantos uninga itu urang sadayananya nyaeta kalimat la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Engkau. Subhanaka, maha suci Engkau. Inni kuntu minadz zalimin. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Komentar Dr. Aid Al-Qarni, kalimat ini memiliki 3 keistimewaan. Pertama, pengakuan keesaan di dalam beribadah kepada Allah. Jadi hanya Allah sajalah yang berhak disembah oleh sekalian makhluknya. La ilaha illa anta. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Engkau. Subhanaka, maha suci Engkau. Ini adalah pengakuan diri Nabi Yunus tentang kealpaannya. Kenapa aku mesti meninggalkan kaum itu? Padahal Allah belum memerintahkan untuk meninggalkan mereka. Yang ketiga keistimewaannya adalah ini kuntu minaz zalimin. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Kalimat ini pada hakikatnya memohon ampun kepada Allah. Maka ada lagi komentar dari Profesor Doktor yang bekas rektor itu Abdul Halim Mahmud ya. Profesor Doktor Abdul Halim Mahmud di dalam kitabnya yang berjudul Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq ya, di dalam kitab itu saur eta profesor, aku heran kepada orang-orang yang sedang dirundung oleh kesulitan, oleh kesusahan, oleh kemelut. Kenapa ia tidak berdoa dengan doa Nabi Yunus yang diajarkan Allah kepada kita lewat Al-Qur'anul Karim? Jadi saur ulama besar ieu di mana urang aya kesulitan sing seueur maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Sampai-sampai Abdullah Al-Haddad seorang ulama nyata
di daerah Hadramaut kayaknya seorang waliullah benarnya yang menulis banyak kitab-kitab tasawuf. Beliau itu mengajarkan kepada kita tata cara berdoa kepada Allah, diawali dengan bismillah, diawali kemudian diikuti oleh alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi, kemudian diikuti oleh salawat, kemudian diikuti lagi oleh asmaul a'dzam. Ya Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Diteruskan dengan ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar, ya zal jalali wal ikram. Diteruskan dengan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin beberapa kali. Kemudian la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baru kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi etikanya berdoa itu diawali dengan pujian-pujian, sanjungan-sanjungan kepada Allah, ucapan-ucapan yang mengandung asmaul a'dzam dan sebangsanya. Kemudian kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini diantaranya adalah kalimatut tauhid, kalimah yang agung yang sangat utama. Keyakinan tauhid inilah anu kudu dicekal ku urang sadayana. Sing seueur ngaos la ilaha illallah dina hartos diucapkeun ku letah urang sadayana, dilalapkeun kana manah urang sadayana, didangukeun ku cepil urang sadayana, dipalakeun dina jero hate ieu keyakinan la ilaha illallah. Teu aya pangeran anu berhak disembah kecuali Allah. Salian ti Allah teu meunang disembah, haram disembahna. Sabab salian ti Allah kabehna lagi siapapun adanya adalah makhluk Allah yang sekelas dengan kita. Apakah dia itu malaikat, dia itu nabi, rasul, wali, ulama, atau siapapun bahkan orang tua, teu meunang disembah ku urang sadaya. Yang berhak disembah hanyalah Allah semata. Nah, ieu teh la ilaha illallah teh hade diucapkeun ku urang sing seueur, ditanam di dalam hati sehingga buahkeun keyakinan anu mantap, sehingga urang moal ridho urang sujud kecuali ka Allah, moal ridho urang ruku kecuali ka Allah, moal ridho urang ngadua kecuali ka Allah, moal ridho urang lamun menta kecuali ka Gusti Allah. Di paida sa'alta fas'alillah, di mana mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, apabila meminta tolong mintalah tolong kepada Allah. Kalimat la ilaha illallah ya, kalimatut tauhid ya, kalimah anu kacida utamana. Urang mah alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sanaria mah yakin kalayan saya yakin-yakina teu aya pangeran anu berhak disembah kecuali Allah. Mantap urang sararea sakali deui pangintennya gali ku urang dalil-dalil naklina anu aya dina Al-Qur'an jeung As-Sunnah anu geus dikodifikasikeun ku para alim ulama. Bisa dibaca dina Manhajul Muslim, bisa dibaca dina Akidah Islam anu tulis ku Said Sabiq, bisa anu ditulis ku Ibnu Taimiyah, bisa anu ditulis ku Imam Al-Ghazali, bisa baca ku urang sararea. Ilmu akidah ilmu anu kacida pentingna. Lamun akidahna akidah sahihah, lamun akidahna akidah anu salimah, maka buahna oge bakal buah anu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala, anu bakal bisa menghantarkan ka urang sadayana. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang tingali dina hadis nya ameh rada lebih lengkap. Saur dina hadis Kangjeng Nabi anu katampi ti Ubadah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saur Kangjeng Nabi, man syahida alla ilaha illallah wahdah la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhum minhu
wal jannatu hakun wan naru hakun adkhalahullahu jannah ala ma kana minal amal. Sing saha-saha jalmi anu bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah semata. Saur Kanjeng Nabi, la syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah dan Rasul Allah. Jadi keyakinan orang ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW, beliau adalah hamba Allah yang memiliki kewajiban sama seperti kita, yaitu mengabdi kepada Allah secara utuh, beribadah kepada Allah. Sami Kanjeng Nabi gak gaduhan kewajiban seperti orang. Bahkan Rasul adalah manusia yang paling takwa di antara seluruh manusia yang ada. Rasul adalah manusia yang paling mengenal Allah, yang paling ma'rifat kepada Allah di antara seluruh hamba-hamba Allah yang ada. Rasul adalah uswatun hasanah keur urang sadaya di dalam beribadah ka Gusti Allah. Beliau adalah hamba yang amat sangat dicintai oleh Allah. Disebut Allah, disebut Rasul, disebut Allah, disebut Muhammad. Ini menunjukkan betapa agungnya Kanjeng Rasulullah SAW. Abduhu wa rasuluhu, dia adalah utusan Allah, kepercayaan Allah untuk menyampaikan risalahnya kepada kita sekalian. Alhamdulillah, Rasul telah menyampaikan seluruh apa yang diperintahkan dan dilarangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh wahyu telah disampaikan, bahkan seluruh hadis Rasulullah SAW telah disampaikan oleh Rasulullah SAW untuk menjelaskan makna-makna yang ada di dalam Al-Quran. Wa ana Isa Abdullah wa rasuluhu, dan sesungguhnya Nabi Isa itu adalah hamba Allah dan Rasul Allah. Jadi di dalam keyakinan kita, Isa itu adalah hamba Allah dan Rasul Allah. Bukan satu dari tiga, tiga dari satu, bukan. Di dalam keyakinan kita, Nabi Musa itu adalah hamba Allah dan Rasul Allah, seperti Nabi Muhammad SAW diutus kepada kita. Sama persis seperti itu. Ya, sama persis. Abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu, dan kalimah Allah alqaha ila Maryam yang disampaikan kepada Siti Maryam. Maryam, kau akan memiliki anak laki-laki, kata Jibril. Bagaimana mungkin aku akan punya anak laki-laki sementara aku tidak pernah dijamah oleh laki-laki? Kan begitu Siti Maryam waktu di mihrabnya. Wa ruhum minhu, dan Isa ini adalah ruh yang ditiupkan oleh Allah. Ditiupkan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di dalam keyakinan kita bahwa Nabi Isa alaihissalam adalah Nabi dan Rasul Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal jannatu hakun. Jelema anu percaya ka Nabi Muhammad Rasul Allah, utusan Allah, hamba Allah. Isa juga sama, Rasul Allah, hamba Allah, kalimah Allah yang disampaikan kepada Maryam, dan dia adalah ruh yang ditiupkan oleh Allah kepadanya. Wal jannatu hakun, dan surga adalah hak. Sebab loba jelema anu teu percaya ka surga, jelema geus paeh mah paeh geus lah cenah. Geus paeh mah aya cenah jelema anu paeh di eueuh lah cenah, teu percaya kana surga. Wan naru hakun, neraka itu hak. Adkhalahul jannah ala ma kana minal amal, maka Allah akan memasukkan dia ke dalam surga berdasarkan amal yang telah ia kerjakan. Sarua we ya kelas namanya sesuai dengan kelas di surga kade, sesuai dengan kelas ilmunya, kelas amalnya, kelas dedikasinya, loyalitasnya terhadap agama. Gitunya, ayah kade kelas-kelasna seperti di alam dunia kayak mana ya kelas-kelasna. Aya bijilan SD, aya S1, aya S2, aya S3, aya profesor. Kan begitu, sama di alam dunia kayak aya kelas-kelasna sesuai dengan pekerjaannya.
Walaisa lil insan illa ma sa'a. Sesungguhnya manusia itu akan memperoleh apa yang pernah ia lakukan di alam dunia ieu. Sabegitu alhamdulillah sekali deui-nya urang ieu percaya bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah sajalah. Muhammad adalah hamba dan utusan Allah. Nabi Isa adalah hamba dan utusan Allah. Dia adalah kalimah Allah yang disampaikan kepada Maryam, ruh yang ditiupkan oleh Allah kepada Maryam. Surga itu benar, neraka itu benar adanya. Maka orang yang percaya kepada semua ini, maka dia akan menjadi ahli surga. Penting ya. Jadi keyakinan itu penting sekali. Keyakinan itu akan memberikan motivasi ke orang saraya untuk beramal dengan amal yang baik, untuk menjaga diri dari hal-hal yang tidak baik. Mana perintah Allah, mana larangan Allah. Perintah Allah kita berada di garda depan. Larangan Allah kita yang paling jauh dari larangan itu. Ini yang artinya makna takwa itu. Melaksanakan segala perintah Allah, menjauhkan diri dari segala larangan Allah. Mana mungkin dia bisa menjauhi larangan Allah kalau dia tidak tahu larangan Allah. Mana mungkin dia mengerjakan perintah Allah kalau dia tidak tahu perintah Allah. Oleh sebab itu, mencari ilmu itu wajib hukumnya bagi kita sekalian. Itu bisa pedahan orang harus jadi dokter, dengan ilmu itu bisa. Dengan ilmu dengan cara membaca, mengkaji, menelaah dan sebangsanya, kemudian diajarkan kepada orang lain. Kun aliman, jadilah kamu seorang alim yang mengajarkan ilmu, au muta'aliman, atau yang belajar ilmu, au muhibban lahuma, atau menjadi orang yang mencintai keduanya. Wala takun rabian, jangan menjadi orang keempat, karena orang keempat pada hakikatnya adalah rabish. Rabish cek orang Inggris, cek orang meruntah, nilainya. Jadi jelema nomor 4, nilainya. Jadi ulama hebat, jadi orang alim hebat, jadi orang belajar hebat, orang mencintai juga hebat. Tapi orang keempat, alim bukan, belajar bukan, pecinta juga bukan. Kata mah nilainya. Jadi kembali karena pokok masalah tadi, bahwa keutamaan tauhid kepada Allah itu amatlah dahsyat. Bahkan ada satu lagi ya, ini sedikit lagi ya, ada sedikit lagi. Minta satu hadis saja lah. Ya perlu diamalkan ya mangadi kurang sadayananya. Biasakan Mang Iman urangnya unggah subuh atau sehari semalam itu biasakanlah kita membaca kalimat ini 100 kali ya. Biasakan. Ini ada hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW an Abi Hurairah, diterima dari Abi Hurairah, anna Rasulullah SAW, bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW kola ngadau Rasulullah man kola la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalimatnya pendek sekali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalimatnya pendek tapi maknanya jangkauannya sangat luas sekali. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah wahdah, sendirian ya Allah. Kecuali Allah saja. La syarikalah, tidak ada sekutu bagi Allah. Allah tidak butuh sekutu, tidak perlu sekutu, dan tidak membutuhkan sekutu. Tidak ada sekutu, tidak membutuhkan sekutu. Bisa orang butuh pemajikan, harusnya butuh kompanyen kerja, butuh apa. Sebab orang makhluk. Hari Gusti Allah butuh. La syarikalah, tidak ada sekutu. Dinafikan seluruh sekutu bagi Allah. Tidak perlu sekutu. La syarikalah. Menciptakan langit tidak butuh sekutu. Menciptakan bumi tidak butuh sekutu. Apapun tidak butuh sekutu. Disembah juga tidak butuh sekutu. Tidak, tetap saja menyembah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah wahdah, la syarikalah, tidak ada sekutu bagi Allah. Lahul mulku wa lahul hamdu, hanya milik Allah sajalah segala kerajaan dan segala puji. Tanam di dalam hati orang, kerajaan apapun yang ada di dunia ini milik Allah.
kerajaan apapun yang ada di langit seluruhnya milik Allah. Tu'ti man tasya. Allah memberikan kerajaan kepada Allah yang Allah kehendaki. Mencabut kerajaan dari orang yang dikehendaki. Mengagungkan orang yang dikehendaki, menghinakan orang yang dikehendaki oleh Allah. Kalau Allah sudah berkehendak, segalanya terjadi. Lahul mulku wa lahul hamdu. Bahkan di dalam ayat yang lain, lahul mulku wa lahul amru. Bagi Allah adalah memerintah. Ya, hak Allah memerintah. Perintah apapun adalah hak Allah. Makanya orang tidak bisa mengikuti perintah siapapun selama perintah itu bertentangan dengan perintah Allah. Kalau sesuai dengan perintah Allah, kita ikuti. Kalau tidak sesuai dengan perintah Allah, kita jangan ikuti. Kan gitunya. Lahul mulku wal amru, ya. Jadi hak Allah menciptakan dan memerintahkan. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu, yang menghidupkan dan mematikan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Dia Maha Kuasa atas segala sesuatu. Nah, kalimat ini diucapkan ku urang, didengar ku urang, ditanam di dalam hati urang. Harusnya contoh seperti ayeuna oge. Ya seperti sate ngaranna teh padadang ras, kemana padadang padadang Supriyatna. Pasti dijagokeun padadang Supriyatna teh. Daya petahana nu hebat, gagah perkasa, punya benteng Takeshi segala macamnya. Cek lagi bakal eleh, cek lagi bakal eleh, cek lagi. Tapi Allah berkehendak pada tahun 2021 yang akan menjadi Bupati Bandung itu adalah Dadang Supriyatna dan Sahrul Gunawan. Cek Allah baheula di zaman Loh Mahfud geus aya kodona tertulis. Kemarin baru dilaksanakan takdirna ku Gusti Allah, dibuktikan lewat puting teh. Tadi jadilah pemilihan pilkada. Nu menang saha? Dadang Supriyatna. Ieu kehendak Allah. Kehendak Allah mah kitu kade. Digeresakeun ku Allah. Maka perlu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Terusnya, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Diberikan kepada orang yang ia kehendaki, dicabut dari orang yang dikehendaki. Kajian ulah-ulahan Pak Obar, kajian embung Pak Obar, kajian embung misalnya padadang nasihat embung, mikeun di kabupatian mu, keukeun ku Allah dibikeunna ka Dadang Supriyatna ieu mah. Mau tidak mau, lamun iman kudu ridho. Mata penting iman kana kodo jeung qadar. Lamun jelema iman kana kodo jeung qadar, akan terlepas hatinya dari hasad, akan terlepas hatinya dari kebencian, akan terlepas hatinya dari sifat-sifat yang kurang ajar. Iya pentingna urang pentingna ngaji, pentingna boga ilmu, pentingna atikan didikan ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Soko guru terhebat adalah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Guru anu ngajamin ke urang sadaya, lamun urang hayang jadi ahli surga, ikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cek Allah kieu, cek Rasul kieu, urang kudu kieu, kudu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lamun diamalkeun ku urang cenah dibaca 100 kali cenah mah teh. Lamun dibaca 100 kali bakal menang pahala seperti pahala anu dibikeun ku Allah ka jelema anu ngamerdekakeun 10 hamba sahaya. Ji, kadua bakal diberi kebaikan 100 kebaikan, bakal dihapus 100 kejahatan. Kamu bayangkan mah, 100 kebaikan dituliskan, 100 kejahatan dihapuskan, mang gitunya. Cegina hadis ieu ya dibaca ya. Oge kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lamun dibaca subuh kurang 100 kali teh, ieu teh bakal jadi hirzan. Ari hirzan teh benteng keur urang sadaya dari godaan setan pada hari itu sampai di sore hari. Tiis
isuk tapi kana sore dijaga ku Allah tina godaan setan anu matak ngabahayakeun ka urang sararea. Sabab kitu pangintennya Bapak ngajaklah ka alumni-alumni anu ayeuna geus jadi doktor lah, jadi profesor lah, eta geus syukuri kurang alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Tapi satu anu kudu kurang diutamikeun keukeuh orientasi urang mah keukeuh keur ibadah ka Gusti Allah sakumaha didhawukeun ku Allah bahwa Allah teu nyiptakeun jin jeung manusia kecuali kudu sina ibadah ka Gusti Allah. Eta tujuan utama namanya nomor 1 hidup di alam dunia adalah ibadah, adalah untuk ibadah. Urang sadaya Mang Adi ngora kene, Mang Iman ngora kene, ngara kene. Tapi urang teu nyaho umur mah nya leresnya. Mata urang siap-siap we urang yang harapan. Komo ari model bapa mah geus 65 tahunnya, teu sabaraha poe deui di alam dunia ieu. Doakeun we ku sarareanya, ku alumni nyuhunkeun didoakeun Bapak. Jadi sertakan di dalam doa-doa para alumni di mana ngadoa ka Gusti Allah. Doakeun Bapak jeung keluarga Bapak. Bapak hayang boga sesa umur keur ibadah ka Gusti Allah. Doakeun sing selalu aya dina hidayah sareng taufik ti Allah Subhanahu wa taala, sing dijadikeun jelema anu kenging husnul khatimah. Sabab husnul khatimah ieu adalah perkara anu kacida mahana. Isuk ieu gaib keur urang sararea. Gaib terang urang sarareanya. Mataknya cek para alim ulama mah di mana urang salat terakhir, salat sunat atau salat fardu tapi keur sorangan bangnya ulah keur ngimam, mari keur imam mah nu normal we salatnya maca subhana rabbiyal a'la 3 kali bener. Ulah maca dungut tung sapanjang lila ulah ari keur aya makmum di tukang urang mah benernya nu biasa normal. Ngan lamun urang keur salat sorangan dina keur sujud sing seueur ngaos doa Allahumma inni as'alukal husnal khatimah. Kahiji minta husnul khatimahnya. Allahumma inni as'alukal husnal khatimah. Allahumma inna nas'alukal husnal khatimah 3 kali. Allahumma rizukna taubatan nasuha 3 kali. Allahumma rizukna taubatan nasuha. Allahumma rizukna taubatan nasuha. Allahumma rizukna taubatan nasuha. 3 kali itu minta ke Allah supaya orang diberi taubat anu bener-bener taubat ka Gusti Allah. Sabab lamun teu diberi ku Allah urang mal bisa. Lamun teu ditunjukkeun ku Allah urang mal bisa. Lamun teu diberi kekuatan urang mal bisa. Mata kudu minta husnul khotimah, minta taubatan nasuha. Leresnya anu katilu Allahumma rizqna Allahumma inna nas'aluka Allahumma inna nas'aluka Allahumma rizqna Allahumma jadi perkaranya minta husnul khotimah, setelah minta husnul khotimah minta naon bisa taubatan nasuha. Minta ditetapkan di agama Allah masabbit qalbi ala dinik nya Allah masabbit qalbi ala dinik. Allahumma sabbit qalbi ala dinik. Allahumma sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, teguhkan hatiku ini di atas agamamu. Eta yang penting tanya. Jadi hiji husnul khotimah dipinta teh, kedua taubatan nasuha, nu katilu diteguhkan hati di atas agama Allah. Empai mawa Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sakitu panginten tah silaturahmi ti Bapak kasadayana warginya, kasadayana alumni ala jawami ieu hapunten anu kasuhun ieu mah asa baheula we urang emut zaman kapungkur Kang Farhannya ieu nya moal ningali Kang Farhan geus jadi doktor moal Bapak mah kitu nya moal ningali alumni geus hebat ieu mah hitung-hitung adaras di masjid jeung santri we gitunya madinya. Jadi mugi-mugi gitunya naon anu diduwikeun ku Bapak sing aya manfaatna ieu ikhlas lillahi taala semata-mata ieu urang ngajaga hubungan baik lah antara Bapak sebagai pimpinan Pondok Pesantren Al Jawami sareng alumni anu parantos ayeuna spread out nya anu parantos menyebar di saantero Pulau Jawa ieu pangintennya
Bapak ngiring doa kasadayana gitunya, kasadayana ngiring doa. Mudah-mudahan sadayana alumni ieu sing senantiasa aya dina rahmat Allah, aya dina barokah Allah, aya dina hidayah sareng taufik Allah, oge senantiasa diguyur ku anugerah-anugerah Allah, kalayan ke di mana mulih ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, aya dina husnul khatimah, oge aya dina taubatan nasuha, oge aya dina maut nyanat agama Islam, agama anu dicana ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu panginten Kang Farhan kasadayananya atuh wargi-wargi da di dia bongana pokal Kang Farhan gitunya ke Kang Dudi kasadayana we. Teu jasa disebut hiji per hiji gitunya. Malu mari aki-aki masuk ada error gitunya. Pikiranna sok rasa hilap mangadi gitunya. Mangga hapunten anu kasuhun, subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur nubisan Bapak karena saya tahu